Cakwari kaifiatul istinja, caranya, cara beristinja. Pertama, al-jam'u bainal ma'i wal hajar wahyal afdol. Kalau ini yang paling utama, dihijikeun antara batu jeung cai atau tisu lah kuari mah di urang mah jeung cai. Kumaha carana? Pake tisu heula, peper-peperkeun, terus karak siram ku cai. Lain tisuna curupkeun tisuna lain. Ku tisu heula ditotol-totol atau ku batu atau ku daun tadi teh ya. Ku hamplas teh ka dieu. Herang. Gurinda. Ya, ku tisu heula, karak ku cai, itu yang paling utama. Kedua, diringkes pakai air aja. Eta derajat anu utama nu kadua. Geus teu kudu make tisu, cai bae langsung gitu. Katilu, diringkes make batu doang atau make tisu doang, teu make cai deui gitu. Make tisu doang. Seperti budaya orang-orang Eropa itu kan meski orang Cina. Sebab baheula pernah keur di Mekah teh, keur ka Mekah. Ngahiji di Mina teh maktabna ya dengan orang Cina. Cai ngebuadeg, tapi make tisu bae. Teuing kebiasaan anak kitu, Bu. Heeh. Pan urang mah galila. Ambalayah teh di kamar mandi ini. Heeh. Ngahiji jeung orang Cina, cenah oh berarti di ditu mah kitu urang nya. Oh cai mah loba aya disadiakeun ya cai loba. Tapi make tisu bae jadi cai tisu pan. Teuing make tisu heula hajina make cai meureun gitu. Kan ada orang ngatung aya cai mah geus bae cai bae lah kitu nya. Jangan nyampah engkena kan. Jadi bahkan saya pernah baca ya teuing bener teu henteu ya nganu kabar ieu, tapi ada sejarah gitu bahwa cebok itu orang-orang Eropa, orang-orang barat lah gitu. Itu justru nyontok cebok eta ti agama Islam. Cina Islam. Jadi baheula mah mana tidak mengenal pakai batu gitu, tidak pakai air. Jadi kebiasaan mereka sampai sekarang pun ya kos gitu karena memang gitu adatnya budayanya gitu. Bahwa cebok itu tidak pakai air. Dan mereka melihat contoh orang-orang muslim eta pakai cai. Karena yang utama kan itu. Jadi kalau ditiru, tapi sajajan ditiru ya maka lamun keluar negeri atau ke mana bae pasti sedia tisu. Ya. Atau tempat-tempat anu sering dikunjungi oleh orang-orang yang dari daerah luar macam bandara gitu kan. Hotel, pasti nyediakan tisu ya. Kan? Di kamar mandi teh selain air ada tisu karena banyak di orang di belahan benua bagian mana eta lebih biasa make tisu daripada make cai karena adat baheula teh nya kitu. Justru air itu cebok make cai eta dikenalkeunana gitulah dina agama Islam. Itu salah satu bukti bahwa cek Nabi teh kan an-nazafatu minal iman. Ya, kebersihan bagian kecil daripada keimanan. Sebagian daripada iman. Jadi budaya mahena mah henteu make cai gitu. Jadi ada 3 macam cara istinja teh ya. Ada batu atau tisu dulu terus diairin, cukup air aja atau cukup tisu aja. Sekarang apa? Batu yang seperti apa yang boleh untuk dipakai istinja? Pertama, ayyakuna tohiron, harus barang suci. Yang dipakai istinja itu harus barang suci. Ulah tai ucing geus heuras dipakai totol-totol, taba najis eta mah. Kudu barang suci, batu atau tisu tadi teh. Ulah batu anu najis, besi batu urut misang batur, pakai deui ku urang tuh lah. Itu pertama, harus suci. Jangan barang najis atau barang yang terkena najis. Yang kedua, si pengganti air ini, batu ataupun apa aja, itu ayyakuna jamidan, harus benda keras. Bukan benda cair. Ulah ngisang make minyak sayur. Keur mahal Pak. Keur murah ge ulah gitu. Jadi barang cair-cairnya apa aja barang cair ulah. Jadi harus pakai kalau tidak mau pakai air diganti dengan barang yang keras gitu loh. Benda keras bukan benda cair.
Ayyakuna qoli'an, dan dia harus bisa ngangkat najis. Ya mau dipeperkeun di kitu ge najis ka bawah gitu. Artinya teksturna teh harus kasar. Harus kasar. Ulah teksturna alus kos daun tales. Atau daun cau misalkan bagian halus. Nah, kan atunya moal atuh dirinya aya keneh. Moal kacokot gitu. Jadi teksturnya harus kasar kayak tisu. Kan kasar tapi bisa ngangkat najis gitu. Ulah teksturna licin, make keramik cenah. Atuh licin keramik. Marmer juga gitu. Batu cincin, pan licin eta mah tuh. Teu bisa. Nukatilu ayyakuna ghairu muhtaqapat, ayyakuna ghairu mutar, bukan sesuatu yang dimuliakan. Sehingga tidak cukup sebagai pengganti air orang ngisang peper make tulang. Tulang naon bae teh mah? Atawa barang dahar. Atau pakai bagian tubuh manusia. Termasuk daun-daun, kertas-kertas gitu. Kertas-kertas yang ada tulisannya. Tulisan ilmunya. Kertas ya buku pelajaran budak. Ulah itu. Dipakai meper. Komo ikro mah. Ulah. Silakan pakai kain gitu kan. Tisu, daun anu teksturna kasar. Yang penting tidak membahayakan. Ulah make anu dimuliakeun. Macam kadaharan, bagian tubuh manusia, terus tulang-tulang ya. Tulang-tulang hewan gitu. Termasuk kertas-kertas anu di jerona aya tulisan ilmu. Masih urut-urut buku-buku bekas naon. Kamu aya bacaan ayat Quran mah tuh udah. Nah, eta syaratna. Pengganti air itu bisa dipakai istinja. 4, harus suci, benda keras bukan benda cair, dan benda yang punya tekstur kasar anu bisa ngangkat najis jeung bukan barang yang dimuliakan. Syurutu ijzail hajar samaniyatun. Sekarang syarat bersuci pakai batu atau tisu lah sebagai pengganti batu ya, pengganti air. Eta aya syaratna. Tidak semua ngisang eta meunang make batu, tidak. Karena ieu mah pengganti kan. Istinja bersuci yang sifatnya pengganti lain pokok lain. Ai pokok mah make cai. Karena sifatnya penggantinya pasti aya syarat. 8 syaratna. Lamun nu 8 ieu eueuh, maka eta henteu jadi kudu make cai. Pertama yakuna salasati ahjarin. Harus 3 batu. Atau 1 batu yang ada 3 muka. 3 bagian gitu, 3 sisi. Lamun tisu mah berarti 3 kali lah gitu ya. 3 kali. 3 kali ngelap. Mun cukup sekali 3 kali mun tisu mah. Janya tisu mah pan beungetan kan, bagian-bagianna gitu kan. Makanya mah 3 kali meper gitu. Artinya ulah ngampikeun ka meper di dieu, aju nu kadua make ieu deui gitu ulah. Jadi ngajen batuna hiji kajeun, tapi sisina aya 3 gitu. Oke, masing-masing sisi kurang dipakai meper gitu. Yang kedua ayun kial mahal ay sobhah wal hasyafah wa zahiru farjil mar'ah bihadzabqa illa asadun la yuzilama. Dan si tempat keluar najis itu harus bersih. Harus bersih. Si liang cikih teh kudu bersih. Si anus teh kudu bersih. Kudu bersih. Bersih sakumaha? Nya bersih anu memang bisa dikatakan cukup karena karena dipeper gitu. Lamun aya keneh urut-urut anu henteu bisa dileungitkeun kecuali make cai teu naon. Kan beda atuh jeung cai mah kan. Jadi aya keneh tapak-tapak, tapi eta tapak teu bisa dileungitkeun kecuali kudu ku cai. Tidak masalah. Yang penting secara kasat mata
eta si tempat keluar najis teh geus bersih gitu. Dengan ku urang dipeperkeun make batu atau tisu teh. Adapun masih ada bekas-bekas yang tidak bisa dihilangkan hanya kecuali kalau pakai air, itu tidak masalah. Nukatilu alla yajifan najisu. Najisnya itu jangan terkeburu kering. Lamun geus kaburu garing karena kebal teuing atuh kudu kucai eta mah. Macam modal di Moskow misal di New York atuh kaburu garing. Kaburu garing tah mah lamun geus kaburu garing teu bisa make batu atau tisu, harus pakai air. Alla yantakila ayla yantakila anil mahalil ladzi asabahu indal khuruj wastaqarra fihi. Dan najisnya jangan pindah dari tempat keluarna. Lamun kiih mah mun lalaki mah eta najisna ulah babalepet kudu sakitaran lubang cikiih bae. Lamun najisna babalepet ka hulu-huluna, ka batang-batangna eta mah kudu kucai. Kudu kucai. Lamun babalepet mah. Jadi najisna memang hanya ada di sekitar eta besi ke tempat keluarna gitu. Lamun jelema ngicingna ka pacirit mah ka ping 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 ping. Eta mah kudu kucai atuh. Teu bisa ku tisu. Yang kelima, alla yatra'a alaihi akhar. Jangan kedatangan yang lain kamain au turabin au najsin akhar. Seperti kedatangan air, tanah atau najis yang lain. Jadi si tempat keluar najis teh ye eta ulah kedatangan nanaon. Maksudna ketika matos kieu ye kacaian heula misalkan. Urang rek make tisu ya. Kacaian heula maka kudu kucai terjadi ku tisu. Sebab geus kaburu kedatangan cai. Atau taneuh. Kedatangan taneuh misalkan. Katanuhan, maka kudu kucai teu meunang make batu atau tisu. Atau kedatangan najis nu sejen. Baheula mah loba wartel di pinggir-pinggir empang. Ya. Tempat ngising gitu kan. Pinggir empang jamban. Oh jelema ngising di jamban misalkan teh. Di handapna lele dumbo ya. Begitu si kotoran ragapan pelung aya cai anu mantul ka luhur. Nempel kana liang tai manehna. Karena anu ta eta mah kudu kucai. Sebab karena tangan najis sejen, najisna eta najis cai empang teh anu ka luhur. Jadi eta mah kudu kucai teh bisa ku tisu atau ku batu. Sebab geus kadatangan najis nu sejen. Bukan cuma najis yang keluar dari situ, tapi ada najis lain yang nempel ke situ. Maka mau tidak mau itu harus pakai air. Anu kagenep alla yujawiza sobhatahu wa hasyafatahu. Dan najisnya itu jangan melewati dari kepala. Mun eta mah mun anus mah lepitanana tah. Ulah lewat dari lepitan. Si najis teh. Ieu mun bisa kabujur-bujur kos tadi atuh teu bisa kudu kucai. Jeung ieu teh si najis lamun cikiih mun kiih mah mun lalaki mah ulah babalepet nepikeun ka batang-batangna gitu. Atau nepi ka endog-endogna atau eta mah kudu kucai. Jadi jangan najisnya jangan lewat dari kepalanya. Hasyafah itu. Kalau sudah lewat dari situ harus pakai air, nggak boleh pakai batu atau tisu. Nuka 7 isti'abul mahal bil hajar dan diratakeun. Diratakeun tempat keluar najisna eta diratakeun dikumbah make dipeper make batu atau tisu. Yang ke-8 antakunal ahjaru tohirotan, harus suci si batu natea atau si tisu natea.
Itu syarat bersuci pakai batu atau tisu sebagai pengganti air. Ada 8 sana. Namun udah 8 ieu eueuh, hiji eueuh, berarti harus pakai air. Ulah pakai pengganti air.